Nah, dirinya ceritana geus ieu geus geus kita diuk di dieu. Dariuk. Ah, saya heula diuk. Geus datang akhir teh. Akhirnya lah. Kumaha geus beres? Anjir. Beres? Gas? Oh, bareng gitu. Asok bawa eta na. Tunggu lah gek diuk engke geus nanya teh. Heeh. Jadi ya propertinya. Biasa we keur ngaliuin. Di kamar lah. Nah, diem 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 kan ada data. Di kamar. Joget bisa diangkat. Sok. Di katulan tuh. Henteu, langsung we. Engke langsung aku kumaha abi? Ente ge di bejaan lah. Hah? Urung. Nih, beres? Alhamdulillah pas. Nah, nyesok jadinya tah. Teuneun we. Ya, mah. Nah, dirinya teuneuh naon lah. Iya, iya, ya. Mangga pas. Aduh, geus nya. Sok, sok, calik, calik, calik. Mah biasa. Diuk atuh. Ah. Isuk isuk tadi teh nya. Moal. Heeh. Nah, iya jang iya nya. Jang iya ulah. Udah kikituan. Eh, ulah kitu. Kapan digawe? Asal seng saha wae. Alabatan seng batur wae bos. Lain soal kitu, pan digawe ieu teh. Ah, teu kitu bos. Atau kurang tambahan. Tuh jadi 3. Ah, henteu, henteu bios. Kurang keneh. Ah, teu pira ge mun sajam bos. Ja sajam ge digawe capek meureun. Bios. Ya, segitu. Opat, opat. Ah, teu kita. Eh, iya iya. Atuh ulah kitu eh lah. Aing jadi era tuh. Mah digawe teh di buruhan. Ieu teh. Kurang. Oh. Teu kedah bos, teu kedah. Oh, teu kudu. Teu. Oh, nya atuh nuhun atuh kitu mah nya nih bager pisan eh. Nuhun atuh nya. Ah, salamet duit eh. Ah, ya kitu jelema nya. Kunaon? Eh, bili aya nu kotor namanya tadi. Oh, nya bersihan atuh. Di, bili ieu. Ah, sok cek deui, cek deui, Oh. cek deui. Heeh. Latihan wisan teh bos. Henteu nya lah masih leungit teh naon eta mah teh sabaraha. Heeh. Es, pan? Atas. Atas. Nah, tuh udah mulang. Bisi nungguan tuh pamajikan. Dacan sonten. Sakedap deui. Oh, nya atuh pan geus beres ieu naon deui di dieu ge? Atas alhamdulillah. Nya geus beres apa? Kapan geus beres berarti tinggal mulang meureun? Nya. Gitu. Kemun aya butuh diri geroan deui gitu. Nya. Heeh. Kunaon? Eh, henteu bos. Oh, bisi-bisi kuna naon gitu. Henteu. Henteu. Nah, atuh di dieu wae. Ini nu datang. Abi datang mah. Nya, Aya naon? aya naon? Aya naon? Heeh. Ulah wae. Ulah katingalikeun. Sup jadi tah nih keneh. Nah, tak dah. Nah. Nah. Diuk di dieu bisa. Katingali mu. Bisa. Aya naon ieu? Nah, iya, akhir digawe diberi duit mong. Aneh kan nya aus jelema kieu mah nya. Teu beukieun meureun Kang. Nya da teu bagian kumaha pira ku jelema teu beuki duit tapi si mah bungeun gitu diasong-asong ge mongan. Bungeun. Heeh. Nya, Ya atuh bisi erek mah. kumaha? Eh. Eh, Kumaha? Hah? Kade? biasa alabatan atuh. Tuh, Dah. alus eta mah. Teu daekeun. Daekeun berarti nya ieu. Ah, jelema nu kieu mah langka nu kieu mah ya. Hese Kang nu kieu model kieu teh. Nya. Tuh, udah bios-bios. Dari nempo. Nya tuh. Atuh geura mulang, geus sore. Teu kedah. Oh, naon tenaga dalam? Teu teu kedah masihan gitu, teu kedah kikituan kan. Nya teu kudu moal. Bari lagi Kang geus sore. Nya geus mau eta waktu balik bisi ieu. Sok. Fahri, Abah we ka dieu asup di ditu. Hah? Ka dieu. Her gitu ya gitu. Her gitu pang pang ngakutkeun naon we, ieu buruhna 20 ditarima. Oh, akhir uyan ieu, uyan ieu. Uyan di itu. Her gitu pangakutkeun. Naon ieu buruhna gitu. Her ieu gitu buruhna. Eh, mana ya teh? Oh, pangakutkeun eta keusik gitu saeutik ya buruhna nya. Oh, ah, kedah apa? Ya. Teu kudu sih mah tara dek dibere duit. Hadirkeun lah tong kitu ah. Karunya atuh. Jadi damel sok tah. Ah, ya jelema kitu nya eh. Hade eh. Dibere duit gede. Embung heeh. 20.000 betah. Heeh, aneh jelema teh. Alus-alus eh. Hati. Ekspresi serangan. Ekspresi serangan. Nya. Hanya kang 20.000 gitu. Nah, pas si teang na pesa. Hah? Di jalan kebalik. Iya. Gila. Action. Nasib hanya aku aing ditolak. Cut. Tuh. Eh. Nah, aku udah mau main. Bah, meser rokok sebenarnya hiji dua tilu hiji dua tilu opat lima 10. Heeh ya. Iya, mun penting da mah kaciri eh. Buka. Konten keur ngaborela era. Heeh. Tapi ngaborela eta.